Aduh, di kamari dengan imah kanang sapi haji teh di mana jiganya euy. Aduh, di geus capek kieu di. Wah, telat ieu mah. Maraban sapi geus lohor di ah. Dekah kumaha ieu? Aduh. Di mana ieu teh mere alamat geura ah. Geus ka hirir, geus ka girang, ka mana nya? Coba urang naik heula ah. Coba aya we tempo di luhur. Mana Ji? Ji. Wah, mana? Wah, siapa nya? Aduh, deka. Mana mah Haji teka dempak deh deh. Engait ya. Ji turun, ya, turun. Ya, turun ya. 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 Ini aduh, banyak kena nanut ya. Aduh, deka kemana ya? Aduh. Duh, deka. Kudu ka mana deui nyangan kanang sapi haji teh ah. Aing nya kumaha ieu? Tuh aja lemah euy. Urang canyakeun coba ah. Ka ditu ah. Heuh. Assalamualaikum. Salam. Aduh, punten ah. Punten punten ya. Punten ya. Punten ah, mohon. Ieu ah abdi teh miladian kanang sapi haji. Haji mana, Kang? Haji mana nya? Da lain Haji Mahmud, lain Haji Dedi lain. Pokokna mah haji anu miara sapi. Oh, Haji Arni. Heeh, eta meureun. Oh, paling ditu nya. Amun aduh. Kapendi. Oh, Kapendi nya. Oh iya, terima kasih ya. Ya, mangga, mangga. Kieu teh Kang. Yeuh, dah. Ah, cari heula nya. Ya, ya sok mangga, mangga. Iya. Ya. Kopi, kopi, Kieu. kopi. Si udud eta mah. Duh, ieu awi masak pun. Biasa pandangan teh kana rokok mah da. Duh, sok rada ieu punten nya. Duh, paling ditu nya, paling ditu. Mun ah, mangga mangga. Assalamualaikum. Oh, ah, berangkat sugan kapangi.